Sayur. Yur, yur. Mang sayur. Ya. Aya daging sapi teh? Aduh, kosong ya teh araya. Daging ayam? Eh, sami deui. Ayo, tongkol. Tongkol. Kosong. Aduh, naon atuh nu aya? Eta cik punten atuh helm ningali. Hah? Asa antik euy. Antik ieu mah. Ieu wae nu aya atuh helmna ye. Mahal ya teh ya. Mahal, mahal. 1,5 juta. 1,5 juta. Rek naon deui? Mana? Butuh helm. Butuh. Heeh, beli kurang. Ih, tadi nu merek ku urang ya helm pada segala eueuh. Mau euly mah aya we. Geus urang we kurang. Oh iya atuh tadi mah kurang. Geus aya segala rupa mah. Kemana? Ah ini teh naon da eueuh segala rupa urang mah rek balanja sejen. Oh, bayar lah. Silakan.